teh hese palingan cekatana dawuh Allah dina Al-Qur'an nyaeta sanya nya nasona salat eta lakabiro lakabiro biratun saestuna salat teh eta berat kabina-bina. Bila mana rek ngalaksanakeun salat teh hese kabina-bina, berat kabina-bina. Lamun urang nanggung 50 kilo gerakan biasa mah enteng, tapi urang lamun urang rek ngalaksanakeun salat hese berat kabina-bina. Nah, eta teh doa Allah saestuna salat eta lakabiratun saleresna salat teh abot kabina-bina, terkecuali ka jalma-jalma anu hararusu. Keur jalma anu husu mah teu rasa abot eta sok. Berarti urang teh lamun dina ieu ayat berarti urang nah geus.